obat ya. Mau obatan pemerintah cager ya. Neng. Kak. Ayo non, Mbah. Coba ya abah belikan obat ya. Jadi awak amat ya. Bawa diobatan merada cager ya. Coba belikan obat abahnya. Obat pantogin ya. Obat pantogin. Wah. Nah tuh. Mereka mana? Bade ka warung. Si Neng bener ka warung. Barangnya juga agak ka warung. Oh, ka warung. Ayo. Ayo atuh. Yes. Mulai. Meuli naon? Bade meser obat. Paneng. Ngasok mau obat doang. Tunulain aja jangan nak. Oge nek maktir. Emang boga duitna? Masalah duit mah jeung mau ditanya. Hayang naon geran nyokot bae, gampang. Dia arek balanja tarik ngobrol di warung aing, ngahareurinan bae. Allahu Akbar. Santai, Mang. Iya. Mana obatna, Mang? Obat naon? Obat pantogin, Mang. Ayo eueuh. Hah? Pantogin? Ieu neng obatna. Muhun, Mang. Paneng, obat doang. Jajanana kumaha? Arek moal. Oge bener rek maktir. Bener, Neng. Hayo sok. Kira nyokot ane perut, alegangna tuh bungkus. Oh, oge. Mana, Mang? Wadahna. Ieu neng wadahna nu gede bisin temahi. Oh, nya. Oh. Ieu nya. Mohon. Ieu yos. Yos, Neng. Sok. Jeung minumna. Nya sok nyanak. Masyaallah. Mah ya ini. Mang, mie sadus. Astagfirullahaladzim. Kunaon, A? Ente, Neng. Terus. Siap. Neng, mihna. Apa nyeklan kan heula yeuh? Ya, mohon, Neng. Ayo. Nah, kalau Neng. Entos bade uwi, geus meunang ieu. Ya, yuk. Woi, dia can mayar dia na kemana? Neng, gak tela. Ak mayarnya. Oh, oge. Ya, yuk. Bayar dia main mabur bae. Tenang, Mang. Ulah ganeng-ganeng, gak izin. Mana duitna? Tenang, Mang. Geura Nah, Mang. Rasa gitu oge di laga. Dah. Duit aing kemana yuk? Dia alasan. Nggak sampai ke dia kan eta. Ya, HP naon ieu? mahal, Mang, eta. Ieu mah HP jejekeun mobil, tim aing ge ngebadeg HP kieu mah. Kumaha? Cukup, Can? Kurang. Ya, sendal jepit. Tadi yuk. Ya, Mang. Kurang geus ka dieu tajam. Buka. Agong banget. Saya mau mukana. Ulah alasan. Ya, Jam naon ieu? Kurang. Di baju eta. ulah, Mang, maju mah perlu serta ranjang. Baju los Geus geura mabur dia jam mabok teh hayang ngaktiran awewe. Aduh, udah. Kayak yang sepakaian geus kieu mah. Assalamualaikum. Salam. Kebeneran ra sih ka dieu. Pangajual kenapa ya aing? Dia mah aing karek datang lagi mata tulung bae ka aing. Sia mah baturan hitung-hitungan. Geurang ke kuing dibere kopi gratis. Kadekan HP-na mana? Yo HP-na sekalian ta jeung jam tangana. Bagong. Aisyah menang di mana?
Pugus tadi aya nu meuli ka aing teu bukan duit. La ilaha illallah. Oh, kau yang dilakukan. Aduh, lah kayak beak, yang pakai mampir awewe. Sing, aing. Si Aa. Terus uih di warung. Mun neng, Pan eta mas pang dulu nyeker. ramatik neng, ubar. Kadi calik. Mun neng. Ay, dia nama aja kan. Tawar kena kali itu. Alah. Guys. Assalamualaikum. Salam. Salam. Bade ka mana, A? Iya kadi ya, enggak aja ya keluarkan HP. HP naon? Mana tau ngan HP aing. Sabaraha artos ieu HP na? Teuing lah jeung neng mah 300 bae. 300 mah teu aya. Mun 200 mah aya. Nah neng, HP berduit. Hayang 300 cenah. Neng resep iya. Atuh resep nya teu boga HP. Berduit. 300 tawar Oh, geus. bae tah. Ya. Berduit mang. 300. Oke, bayar kurang. Lain kak. Ya, geus ai cukur dia gablang duit mah bayar aja jeung jam tangana. Nah, seberduit sih jam. 500.000. Lewihan ku yang 100, geus. Kumaha Bagus. neng? Resep. Belagu amat ya jelema. Resep nya teu boga jam. Mana neng resep? Pan ieu mah jam teh asa wau. Ipan. Nyaho eta jam aing. Pan oge ieu jam dijual sagala. Palain neng taman nu tukang warung tuh ti ditu. Tukang warung. Heeh. Di. Hah? Paling bae. Esrek dibayar raha. Udah ganeng-ganeng. Isin aing. Oke nu saha itu. Teu aing. Bolo, Di warung. Itu paling ngerti nyaho. Sama. Tujuan ke semana kali bayaranna? Kita gampang di imah. Di masaha. Di aing. Oke boga imah. Henteu ngontrak. Geus gampang ngisin hareupeun awewe sama ganeng-ganeng mah. Bagor. Tang si Gustur, nya aing kudu setor kasih Usam. Ya barang titipan. Kus aing bacang caya kan jelema model kitu mah. Hah, aing. Kumaha geus dibayar. Ya res neng. Tenang jeung mah. Karek kitu bae mah enteng. Panang balik di pondok. Heeh, pugu balik. Kunaon tuh balik di pondok? Teu nyaho, teu tenang hate, horenganan pas balik si Abah teh mah gering. Oh, siapa kumaha? Saya ayeuna. Alhamdulillah. Aduh, Sam. Cokot ku si Gustur, nya teu dibayar ka aing. Haju di hutang. Oh, di hutang deh. Bagong itu si Gus Dur. Tadra barang ti si Gus Dur. Haju ku si Gus Dur we gitu. Tuh, oh. Ih. Aisyah nyawa Dra, di mana si Gus Dur? Nyaho aing mah. Geus ayo anterkeun aing. Ayo. Ayo, Ayo. Dia Gus Dur, eta teh barang ti sia. Ih, kunaon sia di hutang. Wah. Waras ya Sam. Mana HP-na? Aya tadi cekel ku si Neng, jadi bayar ku cucu ngurus si eta. Pan ieu mah boga kami. An tadi geus dibayarkeun. Boro-boro dibayar, Neng. Lagi di hutang ku cucu ngurus si eta tah. Aduh, kumaha ya aing. Geus ka di HP-na Neng. Mih kita teu dibayar. Anu bener, Heeh, Neng. Kumaha ya aing? Dak itu naon? Mana? Mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami dari kru, pemain dan kameramen dari channel YouTube GRD TV.
mengucapkan terima kasih telah menonton channel Garda TV, video-video kami, dan si Gus Dur tuh lah kan. Nah, udah ngomong terus. Dan jangan lupa Like subscribe. and comment, subscribe. Aing poho Gus Dur. Aduh, Oh, ayo. Gus Dur maksud aing. Hai guys, welcome to Babi, kembali lagi dengan kita GRD TV. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Subscribe, like, share, and comment karena subscribe itu Gratis. gratisnya. Pokoknya nama ayeuna acara malam Jumat non kalau cek si Mas Wik, Dape, wik nganjang pokoknya nama. Oke, sekian dari kami dari GRD TV. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.